Dan air. Coba itu bangunkan yang tidur itu. Ah, suruh bangun oh. Ay, nyeri kekuatan lain. Aya na deh. Pangeweakeun si Kodir tuh, HP-na tinggalin gitu. Oh, heuh atuh. Geus can. Geus atuh sia mah ku aing di WA 4 kali pun kita dibalas-balas. Tah, aing terus teh kitu budak teh. Aing keur butuh we nyampur, aing geus teu butuh we, buru-buru nanya ti heula. Di chat bae kita direspon, kurang bager kumaha aing teh. Enak mah kieu bae. HP-HP mainna ieu nu tinggalin karepna teuing, penting urang geus ngabaran. Si Kodir. Asup. HP aing endi? Poho aing jadwal teh. Untung can jauh. Aing ngawean naon ka aing? Dir, jane dindi. Bales gawat penting. Belagu heh. Itu HP jane katinggalin cek waduk. Ih, belang ngapudak teh nyaho HP katinggalin mah. Anterkeun nah ka wae ka dieu. Pak ngotak saeutik mah geura. Sugan cek teu mau HP. Teu atuh, puguh HP-na tinggalin di lemari. Terus nanya tadi ngawe ka HP na. Penyarin ngawean ge. Andi suruh ku nyane, ku aing cekek sia. Di sana tempat lahir beta. Apa yang sebenarnya terjadi? Kita lihat jurus apa saja yang dilakukan oleh para pemain berbakat ini. Oh, jurus tendangan bayangan saudara-saudara. Bola menyelamatkan Mangsur dari amukan pemain berbahaya. Apa yang dilakukan oleh pemain lawan? Oh, bola terjatuh dan tak bisa bangkit lagi. Sabta memberi umpan kepada Kasmat, langsung dijurus saja oleh pemain lawan. Oh, sepertinya salah satu dari pemain ini ada yang belum bayar hutang saudara-saudara. Untuk para penonton, selamat menyaksikan siaran langsung di Piala Dunia, dunia persilatan kembali ke lapangan, bola tidak diotak-atik, melayang-melayang. Wow, sepertinya ada dendam lama, dendam keluarga yang belum terbalaskan. Oh, sayang sekali jurus tendangan baja hitam yang kurang tepat mengenai ubun-ubun. Kini bola berpindah kaki, lalu tancap kaki ketiga, menunggu pemain lawan emosi, slidingan dadakan dari belakang, kaki di kepala, kepala di kaki. Apa yang dilakukan oleh Encol? Tendangan syuting payung. Dah cukup berbahaya saudara-saudara. Aib menggiring bola, hati-hati di depan ada temannya Jackie Chan, terus menggiring, jebret, sayang sekali tidak mengenai perut, tendangan maut yang kurang akurat. Beb, aku masih sayang sama kamu. Balikan yuk. Balikan. Balikan itu udah kayak nonton film 2 kali. Kamu tahu kan endingnya kayak gimana? Dan kita juga tahu endingnya kayak gimana. Mau balikan enggak? Mau. Ah, itu halus. Halo? Ayo naon? Apa? Kamu ke sekolah mau pakai jilbab? Kalau sampai kamu ke sekolah pakai jilbab, nanti papa usir kamu dari rumah. Pokoknya papa nggak setuju. Papa jahat. HP deken, HP deken, HP, HP deken. Run. Run. Halo? Halo Neng Gelis, tiasa kenalan teu? Saha ieu? Nu tadi nodong si Neng. Hah? Oh, bagi dua no. Saya minta pizza. Belum ajan, Raisa. Hayalah salat. Oh, no, di atas genteng kalau mau adan. Koplok teh ngang habai sia. Karing batu sia, muka pantot teh jiga dimek berkosa bae. Sorry atuh sorry sia mah, ayeuna keur buru-buru tuh dah. Kan di sisina. Kawe atuh sia mah, sugan mah nyane, pedah jomblo masih kan betangki. Zaman ayeuna mah hese nya milarian lalaki nu setia teh. Atuh mun kamu hayang boga laki nu setia bogohan we jeung si Apip, komo si eta mah leuwih setia. Ieu ceuli asa ngajengeng kieu tuh. Obkeun nyane diombongan ku jurig sama kolotna. Bisa apal di mana maneh si Apip setia? Kumaha teh rek apal atuh nia. Geus puluhan tahun manehna ngajomblo. Terus urang kudu bobogohan jeung makhluk eta gitu. Da urang mah tetep teu percaya si Apip setia teh. Ih, kamu mah di bejaan teh. Geus puluhan tahun manehna ngajomblo nih ya. Bayangkeun neangan awewe ge hese komo deui salingkuh coba. Heueuh he, ieu mah diomongkeun ku jurig reuh. Ada apa enggak lu? Ada bang. Ada YouTube-nya nggak? Ada bang. Subscribe atau motor lu gua ambil. Nama channelnya apa bang? Albi Putra. Lumayan dapat subscriber satu. Hese kebiasaan budak teh, KWC mau HP. Kayak jodohnya juga tai geura. Duh, percaya nu kana itu. Ih, nya emang udah diomongan teh. Eta eta musuh musuh tukangan musuh. Hi, sia mah lain turunan aing. Aing kena kege. Kalau aing nyopon nasi. Bisa tuh nelponan kengkean bae. Engke na iraha. Nungguan putus. Oke. Lah. Gawe teh jiga tai pisan. Lebok teh cek aing ge. Jiga tai jodohnya teh. Aduh, kacau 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 kacau.